Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Iwatu iman rahimakumullah, ayat hukum anu baris di guar dina kasempatan anu ayeuna nyaeta surah Al-Maidah ayat kagenep anu berkaitan sareng hukum wudu jeung tayamum. Wudu sakumaha nu ku urang sadayana kauningan nyaeta syarat sah salat, sedangkan tayamum adalah pengganti bagi wudu ataupun bagi mandi apabila dalam kondisi-kondisi tertentu. Nah, ayatnya berbunyi a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati. Wahai orang-orang yang beriman, nah, idza qumtum apabila kalian hendak mengerjakan sholat. Ya kalimat nate pami saur santri mah nganggo piamadi kumtum. Mun saur bahasa Inggris mah past tense yang telah lalu. Berarti wudu teh sato salat satacan salat. Nah, di dieu mah ku kalimat ieu mah saatos margi piana mah madi. Tapi sanes dumasarkana eta margi aya pembahasan nu sanes. Maksud nama lamun anjeun bade ngadegeun salat. Sapertos lamun urang nyarios, Bapak lamun bade tuang, lamun tuang kade sesakeun. Entos can tuangna. Bapak nya bade tuang atau bade. Bapak pamit tuang atau sacan tuangna. Nah, ya geus sami lamun anjeun bade atas ngarasa salat teh maksudna kalau kalian hendak mengerjakan salat. Ayat yang lain sama di surah Al-A'raf ayat 204. Idza qara'tal Qur'ana fasta'id billah. Jika kamu, nah itu teh secara bahasa nama telah membaca Al-Qur'an. Ingat maos taun teh satos satacan. Nah, tadina ayat nama satos. Kalau secara pengertian bahasa. Tapi yang dimaksud adalah apabila hendak mengerjakan. Idza qumtum ila sholati. Nah, apabila kalian hendak melaksanakan sholat. Nah, ini dalil bahwa wudu itu berkaitan dengan salah satunya sholat. Karena orang yang mau melakukan sholat itu dia harus berwudu, harus punya wudu. Nah, beda kete harus berwudu jeung punya wudu. Ya. Harus berwudu mah tiap kali sholat wudu we. Punya wudu mah teu tiap kali sholat. Ya, contoh enak maghrib tos wudu ibu teh teras sholat. Tak isya teh wudu deui tong. Nah, pamit teh hitut teu batal. Tah lamun pangertosana kitu mah wudu itu apabila diperintahkan apabila tidak mempunyai wudu. Lamun parentahna apabila kalian hendak sholat harus berwudu, hitut teh hitut kudu wudu. Nya. Mohon batal teu batal kudu wudu. Nah, maka pengertiannya itu idza qumtum ila sholati ini menunjukkan bahwa wudu adalah syarat sah sholat. Perintahnya itu, nah nanti di ayat selanjutnya kenapa ada pembahasan kalau kalian itu datang dari buang air besar
atau berhubungan suami istri, tah eta teh diantawis nu ngabatalkeun. Makanya perintah untuk wudhu itu bukan tiap kali mau sholat, tapi perintah untuk mempunyai wudhu kalau mau sholat. Ini dikuatkan berdasarkan hadis Nabi, layak balullahu sholata ahadikum idah adasa hatta yatawad doa. Kalau salah seorang di antara kalian sholat tapi tidak punya wudhu, mau diterima ku Allah. Bahkan sahur para ulama eta teh disebutkan istihjaun, ngalelewe ka Allah. Mun sholat henteu boga wudhu. Ciga budak we atunya. Budak mah sakapeung mah hoream wudhu sholat teh. Eta teh ngalelewe. Di dieu umat Islam geus dididik kudu jujur samemeh sholat oge. Buktina kudu apaleun teu batur yen bapa boga wudhu. Henteu nya. Sugan aya anu milarian bapak tadi hitut. Jadi eta mah tos kejujuran masing-masing. Moal tentram, moal tenang, nu ngarti mah yen saya teh lamun salat tapi can wudu. Nepikeun ka hiji waktu mah salat we. Terus beres, assalamualaikum. Karek inget can wudu. Aduh, lebar. Balik deui ka jamban wudu terus salat deh. Da eta tos gaduh keyakinan, gaduh ilmu yen salat teh teu ditarima. Kenaon atuh salat aya teu ditarima mah matak wudu deui. Kitu oge lamun misalna teh ibu atanapi bapak nuju salat magrib tos 2 rakaat salat nya salat terus saya datang si ibu langsung nyarios, bapak kan bapak tadi tos ka jamban kahampangan naha teu wudu heula salat teh nya kitu batal eta mah. Nah kitu nya. Nah tapi lamun ngemutan oh henteu da geus wudu teruskeun pika beres kalau ke jawab muhun tapi tadi tos wudu tah teu naon. Tapi pas dia emot heueuh nya tadi teh situ can wudu deui tapi lebar ieu geus 2. Mahanya batalkeun eta mah lagi muasah wuduna. Benten sareng lamun najis. Najis mah najis itu tidak membatalkan salat. Kieu misalna ieu teh salat Allahu Akbarnya aya pas ruku dina rok atau napi dina lancingan teh bau hangseur. Bau hangseurnya. Nah, bau hangseur atau misalnya tanya aya kotor nya najis terus gitu. Tawa misalna dina lamun salatna nganggo sapatu atau napi sendal. Pas ditingali nuju ruku dina sendal teh aya tai ucing. Tah ku ibu teh kumahakeun batalkeun tong. Alungkeun sendalna. Nah, pami moal dianggo deui salat sendalna wios alungkeun ngan kade tong ngalungkeun ka mana wae. Bisikeun ka batur. Tah tapi lamun misalna dianggo omong siga sapatu manapel gesekeun we. Gesekeunna tong di mana wae gesekeun pas itu. Aya digesekeun aya sesa teu? Aya. Aya sesa tetep we lanjutkeun. Datos dibersihkeun. Nah, terus deui tadi nu rakaat anu tos dilakukeun kan bari mamawa najis, can dibersihan. Nah eta tetep teu dikedah diulangi. Nah, Rasul ge kitu. Jadi muhun atau sarakaat pas ditinggal teh aya dina sapatu teh aya najis otot. Aku ibu teh keserkeun we, teraskeun we, tong dibatalkeun nu hijina. Jadi tambihan sesana. Ieu sapertos kajantenan Nabi. Nabi teh salat sarakaat. Terus diwartosan ku Jibril. Nabi eta cenah aya kokotor dina sapatu. Ku Nabi teh digesekeun we, dikosodkeun, dikeserkeun nya. Terus kitu salat deui. Nah, ieu janten dalil bahwa najis itu tidak membatalkan salat. Tapi lamun sengaja dibawa mah
sanes dosa. Kan tidak membatalkan sholat, tapi kalau sengaja dibawa dosa. Oke, kayak matana kieu. Ibu bapak nganggo pemper. Pemper teh kan aya najisan. Sholatna sate di pemper. Aya cai kampangan. Sate. Sah atuh Ibu. Kan tadi najis itu tidak membatalkan sholat. Tapi kalau tahu ada najis di bawah sholat, dosa. Dosa. Mohon. Terbatal, tapi dosa. Ya. Lamun batal mah berarti can kacumponan sholatna. Ya. Dosa teh lamun ngahaja. Tak udah telayak atuh saha nu rek ngamawa najis ka salat. Nya, tah pas kitu. Mun di rumah sakit nganggo pemper atau nganggo kateternya. Nah, eta teh kan nempel si najisna. Itu tidak batal sah apalagi dalam kondisi sakit madorot. Bet Nabi oge tadi dalam kondisi normal tapi teu apal dikeserkeun. Terus dikeserkeun teh da mungkin bersih kabeh. Ya. Nah, jadi teteh cincirining aya usaha keur ngaleungitkeun anak tapi teu ngaberatkeun. Nah, terus kitu. Ya. Jadi itu beda antawis, hadas, sareng najis kedudukannya itu. Ada perintah untuk menghilangkan najis. Nah, idza kumtum ilas sholati, jika kalian itu hendak sholat ya. Jadi hendak sholat itu adalah ciri bahwa syarat sah sholat itu adalah berwudu. Tetapi wudu itu dalam beberapa hadis bukan hanya untuk syarat sah sholat. Satu, syarat sah sholat. Dua, juga boleh berwudu kalau misalnya mau tidur. Mau tidur. Di bade kulem saur Nabi, lamun anjeun bade kulem sok wudu heula. Atos wudu teras nangunjarna nying hareup ka arah kiblat, disidamis di dieu mayun ka kiblat. Terus kitu ngadoa nya, doa sebelum tidur, kemudian membaca surat-surat seperti Al-Ikhlas atau surat yang lain. Nah, kemudian berdoa sebelum tidurna. Doana teh sanes anu bismika Allahumma ahya wa amut. Tapi anu Allahumma aslamtu nafsi wajahtu dukhri laman jaa walaman jaa minka ilaika. Tah tidinya saur Nabi lamun dikersakeun teu gugah deui eta teh maot dina kaayaan bersih. Nu kadua pamitos sapatemon bade nambih. Tah ieu ge dianjurkeun ku Nabi wudu heula. Tadi dianjurkan jadi wudu teu ngaleungitkeun najis eta teu ngaleungitkeun hadas puntennya tapi itu disunahkan untuk berwudu. Kemudian yang lain ketika marah ya lamun ngambek saur Nabi lamun tatih calik lamun calik ngambek keneh golerkeun geus ngagoler angger keneh panas wudu ya. Ya teh jadi dalil bahwa wudu itu bukan hanya untuk sholat, boleh untuk keadaan yang lain. Cuman kalau untuk sholat berkaitan menjadi syarat sah sholati. Nah, ikhwati rahimakumullah, ini tidak ada kalimat wudunya di sini. Ini mah justru prakteknya. Tapi disebut oleh Nabi itu sebagai wudu. Wudu itu asal artinya bersih, bersih. Makanya ketika seseorang berwudu itu ia menjadi bersih. Da bakal bentennya sanalku skincare anu awis jeung anu osok wudu pasti bakal beda glowing mana. Anu skincare cek saha wudu. Anu skincare tapi anu bentenna eta aurana di benten we bersihna, segerna jalmi anu wudu. Bayangkeun nya Bu. Urang lamun misalnya 5 kali minimal dalam satu hari
si wajah teh kenaan ku cai seger kokotor piceun teras deui tunduh leungit eta teh 5 kali bet ibak wae oge kan orang seger. Nah umat Islam itu diajar 5 kali minimal untuk berwudu dak seger. Beda dengan ukur cuci muka hungkul itu akan berbeda segarnya itu karena tidak pada bagian-bagian yang lain. Nah itu wudu secara bahasa itu bersih, indah, bagus. Kalau dengan fathah wadu artinya air yang digunakan untuk berwudu. Nah kemudian kalau berdasarkan berdasarkan definisi seperti Syekh Ali Basam dalam kitab Tauhidul Ahkam Syarah Bulughul Maram dia menyebutkan adalah mencuci anggota wudu yang 4. Jadi anggota wudu mah yang pokoknya itu 4. Naon wae Bu? Tah ieu dina ayat ieu. Wajah, kemudian tangan, kemudian kepala, kemudian eta teh anggota wudu, anggota badan yang harus diberikan wudu. Makanya ketika jenazah dimandikan itu sanes diwuduan. Tapi mencuci anggota badan yang dipakai untuk berwudu. Lamun jenazah diwuduan teu kabayang eta kumaha kumur-kumurna atawa istinsakna nya tah henteu tapi mencuci bagian anggota wudu. Jadi salarasna mah teu kudu kumur-kumur ieu terus ieu pokona eta we nu 4 nu pokona mencuci anggota badan yang suka berwudu karena 4 yang pokok itu. Wajah, kemudian tangan sampai siku, kepala dan kaki. Nah, henteu eta mah nyanyi Bu, pundak lutut kaki mah. Abang guru TK. Nah, juga senat dengan mutawaliyatin dengan tartib yang berurutan. Kayaknya itu misalnya teh disebut wudu, lamun misalnya non teh kaki dulu, mas kaki, kepala, terus kepala, muka, tangan teh wudu mah harus berurutan. Walaupun kata para ulama urutannya itu adalah disunahkan, dikersakeun teu berurutan oge masih keneh sah karena 4 yang wajib dicuci itu sudah tercuci. Tapi mutawaliyatin itu adalah sebagai kesempurnaan dari wudu. Sok naon heula Bu? Pagsilu wuju akum. Maka cucilah wajah. Mun urang wudu naon heula? Panangan heula. Nah itu beda cenanya. Nah, ini tartib ini sebenarnya tidak, karena Nabi pun mencontohkan tangan dulu walaupun tangannya sampai pergelangan. Kemudian setelah itu, setelah wajah yaitu wa aidiyakum ila marafiq, tangan kalian sampai ke sikut. Kemudian juga wamsahu birusikum, dan usaplah kepala kalian. Mana kepala teh? Hah? Kepala teh mana? Ayo sanes. Kepala. Kepala. Nah, kepala, ya kayak kepala. Nah, nya bagian kepala sebutna wajah. Ayo kepala sanes. Naon namina? Punduk maya. Batok. Nah, bisa kepala bagian belah. Ayo kepala sanes. Hah? Kepala sanes. Sanes. Naon atuh tempelan. Jadi kepala sanes. Cing. Ayo tangan sanes. Tangan. Ayo jari. Jadi si jari tangan sanes.
Berarti ya oke cepilnya non bagian dari kepala sami jeung irung sami jeung bibir. Nah jadi kepala di kepala ya teman-teman. Nah dibedakan itu karena kalau wajah dicuci di mana ta wajah teh batasanana ieu ta jabhah dahi yang depan sampai ke dagu yang bawah yang memanjang dia tah sakieu. Nah ayeuna aya janggot wajah lain. Nah jauh-jauh wajah kela punten ai bulu kelek lain nya kelek sanes nya kitu we ai janggot wajah sanes ai kumis sanes ai rambut kepala lain rambut kepala sanes rambut mah bulu yang menempel di kepala ya. Nah gitu mohon hiji waktos makan aya anu teu aya rambutan kepalana mohon jadi hiji waktos mah anu teu aya rambutan diusap teu diusap nah dari piwarana ngusap kepala sanes ngusap rambut aya anu rambutan ngusap naon ngusap rambut ngusap kepala anu diusap rambut. Jadi abi mah ngusap kepala ngan aya rambutan. Sabaraha sakilo? Nah, jadi abi mah ngusap kepala ngan aya rambut. Lamun misalna ngusap kepala tapi kusabab aya rambutan nu diusap, hiji waktu mah bapak nganggo sorban, nganggo ketu, nganggo kopea, ibu nganggo jilbab. Tah diusap kenging da ibu mah ngusap naon tah gitu lain ngusap lamun bapak misalna teh ngusap kepala mah ngan aya kopeahan tanya aya ketuan diusap ketuna beda jeung lamun misalna teh ya wudu tah ya dibuka eta mah lain ngusap kepala ngusap kopea, tah ngusap kopea mah teu sah. Ngan ieu mah ngusap kepala ngan aya kopeahan. Tapi kok Ustaz poe dibuka heula kitu kopeahna teu naon. Justru agama mah meringankan. Teu boleh siga jam masuk sendalnya, sendal anu capit dibasuhan teu saos diperbolehkan. Oh Ustaz aya kitu mah abdi sek turun nya tina motor teh helm rek ngusap helm yos teh biasa teh tah kitu we leres mangga asal helmna dianggo pas salat aya dibuka mana naonan atuh geus we usap donya meneh teuing eta sholat pakai helm. Nah, jadi khotimah rahimakumullah itu mengusap kepala dan terakhir mencuci kaki sampai dua mata kaki. Nah, itu bagian wajib wudu, anggota wudu yang harus Nah, dengan guslunnya itu maksusot yang dengan cara yang dikhususkan. Karena mencuci muka dicuci, tangan dicuci, apun beda nyuci nateng kemah muka mah aya tamadmad jeung istinsaq eta ge nyuci keneh. Bentenkeun jeung nyuci panangan, jeung nyuci sampean. Terus mengusap aya nu diusap nyaeta kepala. Kepala oke diusap. Ada caranya itu berbeda wudu itu yang mutawaliyatin
Kemudian juga biguslin maksusatin dengan cara atau bikaifiyatin maksusatin cara yang khusus atau ditentukan. Mohon sami kedudukanana. Ayata kajambana dianggot tuh. Jadi basuh bios. Nya maksudnya gitu kan siga kudu mah dianggo tapi kan teu baseuh. Tak diusap ai eta pas lebat jamban dianggo. Kos kakina atawa usada ieu mah teu lebat ka jambana ieu mah di tempat wudu hungkul mah enggak. Jadi di tempat wudu hungkul teu ka jamban. Misalnya teu baseuh diusap we tanah mah enggak tiasa. Biasa. Da tadi rumusna abi mah mengusap ada rusuh seperti apa seperti sepatu diusap. Nah, tanya Bu. Pulang? Mohon cekap mampu tekeda sapertos dikumbah. Darus somak itu nya tong kabayang sami ajeung anu mencuci kaki yang sebenarnya. Nah, itunya jadi kewajibannya itu yaitu apabila bukan karena setiap sholat tetapi apabila tidak mempunyai wudu, mempunyai wudu. Nah gitu lamun misalnya setiap kali sholat mah teu kabayangnya mun urang taraweh ke Ramadan sholat sunat wudu heula. Terus bada isya wudu deui. Terus sholat sunat ba'diyah wudu deui. Terus taraweh 4 mimiti wudu deui. Os 4 nu kadua wudu deui. Witir ripuhnya. Lamun bade konsisten bahwa wudu itu setiap kali mau sok bade gitu. Agama tidak memberatkan ya seperti itu nya dia untuk dan nah ikhwatimar rahimakumullah walaupun diperbolehkan tajdidul wudu maksudna teh tadi isya maghrib tos wudu terus salat tah ngaos ayeuna ibu teh teu batal tapi hayang wudu deui mangga geus teh janten cirinya. Nah ada beberapa catatan tentang wudu ya. Yang satu sudah, yang kedua ini hujahnya Al-Maidah ayat 6 dan hadis Rasul. Yang ketiga mayoritas para ulama sepakat bahwa wudu adalah syarat sah salat yang terpenting. Hikmah dari berwudu itu bersih dan segarnya seorang hamba dalam pikiran dan badan dari kesibukan dan kotoran aktivitas sehari-hari ketika akan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Nah gitu. Urang oge atunya bade sakola ibakula bade calan bahula tah ieu bade mayun Allah kedah dalam keadaan bersih segar gitu nya di kotoran makanya minimal eta teh wudu mun bade ibak tiap kali salat yos mah bade mah teu ngawajibkeun sehingga menghilangkan rasa kantuk dan malas ketika salat. Yang kelima, kekhususan umat Nabi Muhammad SAW dulu itu diwajibkan sholat seperti umat Nabi Musa, tapi tidak harus wudu heula. Urang mah diwajibkan teh salah sahnya itu harus berwudu dulu. Dan kelak akan menjadi ciri di padang mahsyar siapa yang menjadi umat Nabi. Inna ummati yatuna yaumil qiyamati Qur'an muhajjalina min athari wudu. Umatku akan datang pada hari kiamat itu dengan wajah yang cemerlang karena bekas dari berwudu. Bajanya apa wis kata. Tak cing leres wudu teh supaya napakna leres. Tong belang engke nalika cirina teh umat Nabi Muhammad nah belang ya mah teh bener wuduna. Geus kitu. Nganggo naon wudu teh? Nganggo cai nu bersih biamai wasaji wal barod ku ibun
ku salju nya, kemudian air bersih itu boleh. Ustaz, lamun kuci kopi bios atau cai susu bios wudu? Nah, bios mangga bade mah nanyakeun teh edek mah. Lamun bade sok kenging pantesan naros nungku teu kudu ditaroskeun yang mau dilaksanakeun. Ya mah pikeuleuan wae nanya teh sudah. Kuci kopi bios Ustaz. Aduh. Siga kieu baekeun nya. Ai nuang batu ya Ustaz. Bios rek dituang mah moal tong ditanyakeun. Lamun erek dituang batuna mangga. Nah, jadi tong hararese nya tong ngesekeun sorangan geus loba ku Allah teh disayogikeun cai, ieu maksakeun nanyakeun kudu ku cai kopi. Nah, kemudian urutan dalam wudu bukan rukun dan syarat. Maka apabila ada yang terlewat tidak usah diulang. Yang terlewat saja sebagaimana Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Nah, kemudian ada beberapa masalah hukum yang dibahas. Pertama, mengusap kepala dan telinga. Ada yang berpendapat seperti mazhab Imam Asy-Syafi'i bahwa biru usikum itu disebutkannya itu tidak dengan kalimat seperti pagsilu wujuhakum. Ai wajah mah teu aya nganggo bi. Berarti wajah mah sadayana. Tapi kalau kepala bi dengan kalimat ba itu maknanya litab'id sebagian. Nah, ada juga yang mengartikan maknanya itu bukan tab'id tapi zaidah, tambahan, tidak pengaruh apapun berarti. Jadi kepala itu harus diusap. Di mana ti dieu teu? Henteu. Nah, da ieu mah tos dikumbah dan mengumbah itu mengubah. Mencuci itu lebih bersih, lebih menyeluruh ketimbang mengusap. Jadi sisa dari yang dicuci lah yang diusap. Nah, mazhab Imam Asy-Syafi'i itu katanya itu litab'id. Makanya mereka berpendapat sah kalau misalnya ketika sholat hanya mengusap depannya saja, jambul, jambulnya. Nah, seperti itu. Tapi kalau disebutkan kata Imam Muhammad Ali As-Sabuni, mazhab Syafi'i itu mengatakan itu ukuran paling minimal untuk mengusap kepala itu nasiyahnya saja. Aya di urang mah artina teh jadi memang kudu kitu. Padahal saur mazhab Imam Syafi'i mah minimal mengusapnya seperti itu sudah cukup. Tapi yang afdol itu semuanya sampai ke belakang karena ada hadis Nabi yang jelas menerangkan seperti itu. Ta urang mah jadi kahartina teh kieu carana teh. Padahal mah itu standar minimal kalau menurut mazhab Imam Asy-Syafi'i. Tekedah lamun teu batal mah. Lamun batal nembe wudu deui. Henteu kan wuduna atos kacukupan ku ibak selama mandinya itu semuanya lantis. Lamun mandi koboy, mandi orai, ta eta mah teu kedah wudu deui we da mah lain mandi anu mencukupi. Ustaz abi mah moal wudu mereka kumaha kitu teh ngagejebur saya ka balong. Wudu deui tong nya teu kudu sok we teu naon. Teu naon sok. Nah, langkung bersih eta teh. Nah, itu mengusap itu. Nah, makanya ini dikatakan di An Abdillah bin Zaidin bin Asimin radhiyallahu anhu fi sifati wudu'i tentang kaifiat wudu. Qala ia berkata, wa masaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi ra'sihi. Maka Rasul mengusap kepalanya
Pak Akbala, kemudian beliau itu mengusap dari muka biadaihi dengan kedua tangannya, wa adbaro, dan dari belakang ke muka. Berarti ya jelas sanes payun unggulnya dari depan ke belakang, dari belakang ke depan. Berarti bukan sebagian. Ini jelas. Riwayatnya sahih muttafaq alaih. Riwayat Bukhari Muslim sepakat kesahihannya. Wa fil lafdin, dan pada lafaz yang lain Imam Bukhari dan Muslim, bada'a bi muqaddami rasihi, Rasul memulai bagian depan kepalanya, hatta dahaba bihima ila qafahu, sampai Rasul itu mengusapkan sampai ke tengkuk. Kieu summa radahuma, kemudian mengembalikan kedua tangan itu ila makani ladzi bada'a minhu, ke tempat mulai tadi. Terus gitu. Jadi gitu mengusap kepala teh kieu, kieu. Nah, baiknya tambahanna untuk telinga. Memusahkan telunjuk ke telinga, mengusapkan bagian belakang dengan jempol, terus beres. Nah, berarti ini lebih jelas tentang cara mengusap kepala itu adalah seperti itu. Lebih kuat sebenarnya ya. Berapa kali? Nah, ini darinya an Ibnu Abbasin annahu ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatawadu. Beliau melihat Rasulullah SAW berwudu. Pada karol hadisa, kemudian beliau menerangkan hadis tersebut, kullahu salasan, semuanya itu 3 kali. Qala wa masaha bi ra'sihi wa udunaihi mashatan wahidatan. Selain dari kepala dan telinga itu dicucinya 3 kali. Tapi untuk kepala dan telinga cukup 1 kali. Da mohon nya hikmahna kitu nya. Aya mah segernya saka 3 kali seger komonya. Tapi lamun mastaka diceuceuh 3 kali, bayangkeun. Jangan. Hikmahna ya mah, hikmahna ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian ini yang dalil tadi ya. Ra'aitun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala imamatihi wa hufaihi. Saya melihat Nabi mengusap sorbannya dan alas kakinya. Ini jadi dalil bahwa kalau pakai sorban atau pakai alas kaki, tidak mau dibuka dan dipakai untuk sholat, maka cukup mengusapkan sorban atau alas kakinya, tidak perlu membuka kemudian juga mengusapnya. Nah, itu bagian yang pertama tentang wudu. Sekarang tentang tayamumnya. Nah, ini yang membatalkannya dulu ya. Wa in kuntum junuban, jika kalian itu junub. Nah, junub itu 2. 1 keluar air mani, al-ma'u minal ma'i. Jadi walaupun tidak berhubungan badan tapi keluar air mani harus atau sebaliknya berhubungan badan tapi teu keluar mandi. Batasanna kumaha Ustaz cenanya? Batasannya itu idal taqo hitanani, kalau 2 alat kemaluan sudah bertemu. Nah, taqo 2 bagus lu. Lamun selain eta mah belum wajib. Walaupun ada para ulama untuk ihtiyat, kalau sudah pemanasan maka itu juga wajib, tapi sebenarnya tidak. Karena batasannya kalau bertemu 2 kemaluan. Nah, patoharu maka hendaklah mandi. Selain itu nanti ada di ayat yang lain, hatta yathurna, bagi perempuan yang haid, nifas, itu wajib untuk mandi besar ketika selesai. Karena ada di ayat yang lain khususan. Nah, kemudian wa in kuntum mardo, jika kalian itu sakit. Nah, sakit au ala safarin, atau bepergian, au jaa ahadum minkum minal goiti,
atau kalian itu sudah melakukan buang air besar atau air kecil, ya, datang pulang dari WC. Aw lamastumun nisa, ini yang sorry, atau kalian berhubungan suami istri, bukan hanya sekedar bersentuhan. Falam tajidu ma'an, kemudian kalian tidak menemukan air, fatayamamu sa'idan thayyiban, maka boleh kalian bertayamum. Kayak kieu. Lamun nu gering kenging tayamum. Aya cai teu? Lamun teu aya nya lamun nu gering teu aya cai kenging tayamum. Jadi tayamum teh kunaon? Ku gering ku cai. Lamun anu sapar kenging tayamum. Aya cai. Mun teu aya cai tayamum. Mun aya cai kenging aya cai itu ya. Jadi kunaon kenging tayamum teh ku saparna atau aku teu aya cai? Nya saparna. Ku saparna kan. Nah, ada yang mengatakan bahwa orang yang sapar itu baru boleh bertayamum kalau tidak ada air. Nah, ini akan rancu. Nah, karena di dalam ayat itu tayamum itu satu kalau tidak ada air, gering tegering, teu aya cai mah tayamum. Nu kadua gering, aya aya cai, nu katilu sapar. Nah, dengan penyebutan sakit dalam perjalanan itu menunjukkan bahwa bagi yang sakit ada atau tidak ada air boleh tayamum. Demikian juga penyebutan sapar menunjukkan bahwa yang sapar ada atau tidak ada air boleh tayamum. Karena kalau masalahnya tidak ada air, jangankan yang sapar, nu di lembur oge aya eueuh cai mah itu gampangnya. Jadi masalah nama lain sapar lain ayat-ayat caina menang tayamum teh, tapi ku sabab saparna. Da syarat teu aya cai mah ti luhur oge geus aya. Erek sapar teu sapar, lamun eueuh cai mah di lembur sorangan ayat-ayat cai menang tayamum. Jadi rancu lamun misalna sapar teh menang tayamum lamun teu aya cai. Jadi rancu. Nah, lamun kitu kete tayamum itu boleh kalau tiga. Satu, tidak ada air. Dua, kalau dan yang ketiga dalam perjalanan jika tidak ada, atuh kan di awal oge tidak ada air mah geus disebutkeun. Nah, maka dihususkeun lamun sapar, lamun tidak ada. Justru menyebutkan sapar teh rek ayat teu aya cai meunang tayamum. Da lamun misalna ku teu aya cai mah geus teu kudu disebutkeun deui sapar. Ku teu aya kalau tidak ada air tayamum rek anu sapar, rek nu henteu, rek nu gering atawa nu henteu, eueuh cai mah geus cukup. Nah, nya. Kaosnya beresnya. Terus ayeuna Ustaz, lamun teu aya cai teh kumaha batasanana? Misalna di lembur ye, teu aya cai geus neangan can. Nah, can. Berarti kudu neangan heula. Neanganana ka mana? Nah, wajar keneh nya ka tetanggi. Tatanggina tetanggi jauh ke tetanggi deket. Deket. Lamun ka tetanggi jauh di mana Ustaz jauhna teh? Cing pang jauhna di dieu mana tetanggina? Misalna di dieu ye cai teh di dieu pareum sadayana saat sadayana. Milari we ka uswatun. Cekap? Wajar keneh? Wajar. Lamun wajar entong ku kulutus.
mau cai salat tong kulutus lamun nyebut wajar. Lamun geus teu wajar ku kulutus geus we tayamum. Jadi batasan tidak ada airnya itu memang tidak ada batasan, tapi nya dikembalikan ka wajarna. Tong nepikeun ka seunanya rek salat ieu teh. Milarian cai ka mana manggi-manggi di Tegalega. Waktu salat beak magrib nganaonan. Geus we tayamum, justru agama mah ngagampangkeun ngaringan. Kita ilang tajidum ante ya tahu nya sawajarna. Nah, sabab aya neangan nu leungit mah nu eueuh mah teu bisa ditentukeun. Cing Bu, Ibu meneangan gelas leungit sabaraha lami? Neangan gelas leungit sabaraha lami cing kira-kira? Hah? Dikira-kira. Neangan gelas leungit. Hah? Teu tiasa dikira-kira. Ai ibu berkesimpulan leungit geus diteangan di mana? Di dapur unggul. Bisi gelas teh aya tengah imah. Nah, berarti misalnya teh standar wajarna neangan gelas leungit mah di imah. Ibu mas nalayan di imah bisi di tatangga. Bisi aya cenah basa ka dieu keur ngopi. Wajar kene. Ya neangan gelas kasuka haji. Wajar kene? Nah, gitu. Jadi teu aya batasan. Terus neangan hayam leungit ka mana? Memang pasar non hayam apaleun pasar? Oh aya nu maok saja. Oh berenang lamun di dieu mah neangan kabelah ditu katukang ka dieu. Teu kapanggih. Ya teh batas 5 imah we nya ti imah urang teh geus lah leungit. Kitu wajarna teh. Neangan salaki leungit. Aya di para. Nah, eta ge sami dibalikeun ka wajarna. Bisi teangan di imah eueuh. Teangan di mitoha eueuh. Teangan di babaturana eueuh. Oh ieu mah sok ka Tegalega sok ngesang cenah ieu. Eueuh kene cenah nya. Tan nepikeun ka kesimpulan yen salaki teh leungit. Nah eta. Mata kan leungit mah wajarnya esenya. Tah kitu neangan cai oge geus we tong esese teuing. Kembalikan pada batas wajar. Tah eta baru boleh bertaya. Terus kitu rupi namanya. Nah, praktek tayamumna, hukum-hukum nama terus dibahas di pembahasan fikih nu kapungkurnya. Nah, insyaallah lima berkaitan dengan hukum ayat kagenep surat Al-Maidah. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.